Dan di tempat sama. Aduh. Tuh, gitu kan. Aya jelema datang ka Tuan Syabdul Qadir marah. Mama, kula ai anak abdi diberer mukan roti. Ai mama dagang kurang kieu bae ka Syabdul Qadir. Wah, ada haram daging hayo. Wut. Jeung ai murid guru ai ko. Tuan Syabdul Qadir lintuh. Nyana demo. Anak abdi mendek dibawa bae balik kunaan emang itu diberi roti sakitu capai kan sakit cenek-ceknya lagi awak geus kuru jasa kuari tadi kerka dia emang kena 10 kilo kuari tinggal 30 asana ya mah tuh tinggal tulang doang kayak dianggap ngelain jelema emang tulang lempang bakal naik bisa diudak anjing asana ya mah cek si Abdul Qadir siapa tenang ya dalaket mama malena yang gak daging ayam ngan kusia dalek begitu geus beres dah tulang nawai tulang kum udang deh jadi kongkorong jadi kotok deh kongkorong ceknya nenuhun ya tuan saya guys kira berangkat tas si anak si atik supaya bisa kos gitu mun anak si guys bisa kos gitu Allah sudah darjin daging ayam guys sebab itu kudu meuli pan ayam lagi alagaan mana tau alagaan jahenya mana bisa tuh teh tapak heula mana bisa teriak doa nafsu nung halangan urang engke anak mamang anak bapak bisa hihiberan di luhur asal pakai kapal tak iya nuker dididik teh ku kaula teh tuan seh supaya nyahuan ke Allah supaya isinan ke Allah supaya mantap ketika nyebut Allah supaya nang gitu ngaranna hatena ngageter idza dzikrallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatum imana tah supaya kos kitu ulah ieu mah didengungkeun Al-Qur'an nu kadeul amplop bismillahirrahmanirrahim kadeul amplop we 2,5 juta bismillah nu kadua supaya ulah kadeuleu kos kitu lain mah supaya ikhlas eta sirna beda engke ngaji ikhlas mah dirindukeun ku manusa hayang bae jelema tapi lamun henteu ikhlas bosen jelema kamari geus dibayar kurang 4 juta wari dibayar deui burung bosen mah ngalah aingnya na naikkan harga nunggu dang eueuh wajim bismillahirrahmanirrahim huwallazi khalaqakum قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون الله أعلم بمراده وتعوه يا الله الذي ikukan khalaqa ngadamal ya ladzikum ing sirakabeh mintinin saking dut bi khalqi abikum kalawan ngadamal bapa sirakabeh adam tegese kanjeng nabi adam minhu saking tin baqadoh kari-kari netepakeun ya Allah ajalan in ajalakum kadue sira kabeh tamutuna indan tihai kang pada marawat sira kabeh ing dalam nalika nalika tutuge ajal ku ajalum musaman lan udai ajal kang den sebut madrubun iku kang den dadeaken indahu ing dalam sanding Allah
libasikum kadue dentang akan sirah kabeh suma antum gari-gari utawi sirah kabeh ayuhal kufaru he eling-eling pirang-pirang kufar tamtaruna iku marang mang sirah kabeh syukur letik semang mang sirah kabeh filbasi ing dalam dentang akan saking kubur ba'da ilmikum ing dalam sausnya waruh sirah kabeh anahu insatuhuni Allah ibtada'a kuna wiwitan ya Allah khalqakum ing adamal sirah kabeh wa man kudiro wa man qadaro alal ibtidai fa huwa alal ayadati aqqadaru dan utawi zat kang kawasai aman ing atase ngawiwitan fa huwa kumaka utawi aman ing atase ambalen iku kang leuwih kawasai وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون والله أعلم بمرض وهو لنتوي المتسبون bisifatil mutaqaddimah wa huwa lan utawiya al mutasifu bisifatil mutaqaddimati Allahu iku Gusti Allah mustahikun lil ibadati turiku kang gaduhe den ibadahan bisamawati ing dalam sakehe langit wa fil ardi lan ing dalam bumi ya alam leuninga ya Allah sirakum ing jeroati sirakabe wajahrakum lan ngedenge sirakabe matu siruna tegese barangkang nyamarkan sirakawe mamata jaruna bilan barangkang edengakan sirakabe kalawan mabaydakum indalum antarana sirakabe wa ya'lamulanuninga ya Allah mataksibuna ing barangkang usah sirakabe da'maluna tegese ngamal sirakabe min khairin masyariin nyatani saking kebecikan lan kealaan وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمُرَادِ وَمَا تَأْتِيهِمْ لَنْ أَرَنَا نَتَكَاهُمْ مِنْ أَهْلِ مَكَّةَ أَيْ أَهْلَ مَكَّةَ تَتَجَزَّيْنَ أَهْلِ مَكَّةَ مِنْ أَوْبُ utawi zaidatun utawi min iku zaidatun zaidah ayatin ayat min ayatin gang tetap saking sakai min ayat ya rabbihim gang tetap saking sakai ayat pangerani ahli Mekah min al-Quran saking Quran ilakan waning anginana ya ahlu Mekah kabi'amha saking ayat muridina iku kang mengokabut agar kezabu maka teman-teman ngagorohkan ya ahli Mekah kabeh bil haqqi kalawan haqqa bil Qur'an itu disikur kalawan Qur'an lama faqad kezabu bil haqqi lama ja'ahum fasawfayatihim amba'u ma kanu biyastah ziun Allah alam bimaradi maka teman-teman ngagorokin ya ahli maka kabe kalawan hak bil Quran ni tegesi kalawan Quran samang-samang seteka ya hakum ing ahli maka fasok bayati maka besok bakal teka ing ahli maka opo ambau pirang-pirang akibat awakibu makan tegesi pirang-pirang akibat barangkangan ya ahli maka kabe kalawan maiku ya stasi una ngaguguyon ya ahli maka kabe ngaguguyon ya ahli Mekah nuluikeun ayat nu kamari mengenai tentang ngadalilan Allah sebagai sonia dalil ketauhidan. Mun kamari dijelaskan bahwa Gusti Allah Allazi khalaqas samawati wal ard nu ngadamel tujuh lapis langit tujuh lapis bumi wa ja'ala zulumati wan nur jeung ngajadikeun peting jeung beurang ngajadikeun poek jeung caang nang Allah kuari ditambahan deui
Wa Allah teh allazi khalaqakum nu ngadamel aranjeun kabeh. Eta nu ngadamel aranjeun kabeh tidak naon didamelna urang min tinin tina endut. Santri batunya naon endut elein santri mah santri nyaon. Endut. Endut iku bahasa Jawa. Mung ora Jawa mau. Jawane Jawa Solo. Jawa mau ma ora iso endut iku opo. Iso he wedon wewis. Mau kitu Jawa ora. Disebut teh mau ma Jawa koek. Aye bisa bahasa Jawa mau ma teh hese tawa kos kitu mah. Sebab di mau ma hese-hese be oper ka Sunda kitu je teh Jawa. Asal geus macet be ka Sunda urang mau na kitu kos kitu. Masyaallah eta aya kos kitu. Pokona di Tangerang mah kaya bahasa. Sunda macem-macem, Jawa macem-macem, Melayu macem-macem. Melayu bolang jeung sebatan geus lain deui. Geus lain deui Melayu bae ge macem-macemnya sa. Ka kampung Melayu urang geus lain deui ka Cengkareng, lain deui ka Gondrong atuh geus lain deui. Aduh, hese bahasa Melayu bae. Urang aing ngomong jeung urang Betawi mangeunah coba jeung urang Gondrong. Masyaallah, masyaallah. Geus teu hati saya tiga-tiga acan. Lawan dong. Apa? Lawan dong. Naon ieu cik urang? Aing kaduhung ka dieu cik urang. Lu kapan datang tong? Oh, atuh gancang-gancang teuing. Mas dong. Hah? Mas dong. Hah? Lu sama siapa tong? Aduh, hati ngomong sorangan ge mah. Teh hayang aing lah ngomong urang Gondrong. Hese jasa. Masyaallah. Undangan ka Gondrong babarengan. Cek nu boga ieu mah teh. Mau teman urus ya. Hah? Urus. Hah? Naon ieu? Kadengena kurus bae. Jalalin tuh cek urang. Moal mah tur kurus. Hah? Jalalin tuh cek urang teh ieu. Hai orang Gondrong, oh mohon maaf enggak keurus. Oh, kirain pada kurus. Saya orang Gondrong. Halo, saya sejasa guys orang Gondrong. Masyaallah, masyaallah. Itu bahasa itu kos. Eh dari segi dari badan jenjang bolang mah. Itu bolang kos gitu bolang mah. Jo. Lu gua cari dari gok di sini. Eta aya gokan gok. Pan aya gok pas Sunda tuh. Masyaallah. Itu kemana sih ya? Dari tadi guguli bedan di sini. Waktu mau disuruh ya kagak ada. Ke pasar kali ya. Sepatan berarti kan. Tadi baru guguli bedan di sini. Sekurang siai bahasa pohara mah. Aya guguli bedan sagala. Ayo coba emang bahasa Melayu na guguli bedan naon ayo. Asyik itu jaho. Guguli bedan naon eta coba guguli bedan. Asli na maksudnya asli bahasa Melayu na guguli bedan naon. Hah? Mundar mandir lah tuh kadia kadia itu. Mundar mandir guguli bedan ya mah. Yes ya gitu jaho. Pengen orang sepatan ya lagi keseseun eta. Tadi guguli badan di sini ayo kayak mau disuruh ya kagak ada. Kemana ke pasar kali ya? Oh, eta berarti sepatan sama pasar. Masyaallah, makanya kan diskusinya guguli badan lah. Kan minggu harap bejalan ka aing. Yeah. Allah ta'allazi khalaqakum min tin. Anunyian urang tina tin tintea hartina endut endutea hartina tina tanah liket
mun tadi liket teh mun di sawah manu kitu ngaranna teh lempung. Insyaallah tina tanah ieu. Ye panjang teu tina tanah rarasaan mah. Sapira bapa urang jeung ma urang kakapalan. Aju totojer ai borosot urang. Jang teu tina tanah, tina tanah. Deuleu purwadaksina dina tafsiranna Imam Jalalain bi khalqi abikum Adam minhu. Allah ngadamel bapa anjeun nu ngaran Adam tina tanah. Allah teh ngadamel aras, kolam, Lauhil Mahfuz, surga, langit, kemudian malaikat, kemudian bumi, gunung, laut dan lain sebagainya. Can aya manusia harita. Nah, ku Gusti Allah dek dijieun ieu manusia teh. Allah ngumpulkeun seluruh tanah. Taneuh teh kapan aya nu beureum, aya nu koneng, aya nu putih, aya nu hideung, warna taneuh teh kos kitu. Kumpulkeun ku Gusti Allah. Kemudian dicaian ku Gusti Allah, cai teh kapan aya anu tawar, aya nu asin, aya nu amis. Caian ku Gusti Allah diudek-udek di adonan. Dibentukinlah ku Gusti Allah model Kangjeng Nabi Adam. Dibaringkin ku Gusti Allah 40 tahun. Cak wakila mah 1000 tahun dibaringkin nang karak iblis dulu. Cik iblis Gusti Allah dek nyeun naonnya ulah bae nu ngelehkeun ka aing. Macem-macem bae teh Gusti Allah. Iblis geus kos kitu ngomongna ge. Ngomongna geus kos kitu iblis bae. Macem-macem bae teh Gusti Allah sanaga segala jijiuran kos kitu lah. Cekin le teh rempan ngelehkeun aing we. Tah ka Allah teh ngomong kos kitu padahal nyana ge nyeun Allah. Ya malaikat asli da mah pan iblis teh. Tah kuari teh omongan iblis teh nyanding ka urang Cikupa. Urang Cikupa ge ngomong kitu pan. Tah ya Gusti Allah kok beda-beda amat nyeuna. Nu itu mah lancar dagang, nu itu mah geus sugih deui aya aing mangpal hebat. Ya Gusti Allah kikieu teuing. Tah eta teh bahasa iblis nempel ka urang Cikupa. Tah eta geus kitu tah. Nempel deui ka urang Bojong. Sararial jasa batur bajem mararaju di samping maju pemajikan gelis aing mah nyunyir ideung teu maju deui ieu sial-sial teuing Gusti Allah nyeun aing iblis tah iblis tah teu ngaji tauhid ba kos kararitu tah teu ngaji tauhid ba kos kitu mantak urang kudu ngaji ge abeh sarangkala nemah. Nemah, nemah teh ngeunaheun jasa. Duh, Masya Allah, moal aya pangnikmat-nikmatna nemah. Gusti, alhamdulillah. Abdi didamel ku Gusti manusia. Abdi mah geus tilok ngaca, Gusti serem. Tapi geus alhamdulillah geus sok kieu mepohara jasa jelema keneh abdi mah geus teu boga kaca di imah ge. Sebab abdi ngaca, abdi geus sieun. Tapi alhamdulillah, Gusti nikmat jasa. Lah moal kebeli di dunia Gusti dia nusugih loba anu kasep gede loba dia tilok sarolat abdi mah dijieun ku Gusti sakieu tapi abdi cinta jasa ka Gusti abdi badeuk salat bae ka Gusti jamal kebel hirup teh jeung teuing batur mah puluntang palanting ge ancul-anculan neangan dunia abdi mah deuk sakikina ngabdi ka Gusti ngaji mah kos kitu nikmat jasa ka bahasa teh kos kitu ngineuhin kana hatena mun awewe teh mah lah Gusti ge hirup di dunia ieu atuh jasugih jeung susah jang geus aya aturan ti Gusti. Nah, kabeneran abdi teh dicandung nemah Gusti. Ngeunaheun jasa tah bahasa tah. Coba teangan di Cikupa nu kos kitu tah. Nemah tah bahasa. Lah Gusti mah atuh abdi mah asal dibere sadar bae geus ku Gusti lah ngeunaheun jasa asana. Artina ngeunaheun teh atuh ka mamana duaan geus jeung ngeunaheun nya Gusti mah. Jamal kebal atuh Gusti lah hirup di dunia. Malah bila perlu masalah kita takawin dia tilu opat. Ini lain kadang enak pan bener tuh.
ku urang geuna ge coba ku awal we geledeg jak jeung lain sing jeleger ye boro-boro nu lain ustazah-ustazahna ge tilok ngomong kos kitu coba mun urang mah jadi ustazah ye nyontoan supaya dilemur jadi contoh engke ge masyarakat beuh ustazah eta mah dicandung masyaallah ku sabar-sabar teuing kasih wah raja sama ustazah yuk urang nyontok yuk ke ustazah eta jadi contoh man buh yuk malain buh ustazah eta dicandung kok koprak guys biak lima kurang gitu pakai kotok lain makin ngabrihan salakina coba eta pan ustazah lain contoh untuk mau kos cek ustazah kaduh ngaji aing sanu nita tuh siang ngaji kadir iya mau kerja cerita sadar tuh ni mah biasa sadar ngina boga urang sadarku boga teu boga sadarku teu boga ngina tah hayang datang kadinya teh eta hayang datang kadinya eta teh lain bantrak-bantrakeun elmu nu panghese na kos kitu boro-boro nulain kiai kiai ge hese hayang datang kadinya teh komo nulain kiai ieu mah bentrok bae teh adi jeung kakak padahal kiai bentrok mamangna jeung uana kiai pada bentrok jeung anak bentrok jeung tatangga bentrok nu dipasinikeun lain bentrok urusan masalah hukum jeung agama bentrok urusan dunia heh atuh de kumaha teh Kanjeng Nabi Adam diintip ku iblis padahal mah aya malaikat di dinya teh iblis neuleuk ka dinya diciduhan ku iblis cuh sia watu diudag ku malaikat wah sia wani-wani nyiduhan ka ciptaan Allah diudag iblis iblis teh ah kenceng jasa lompat mah tuh tas cak ku si Allah antepkeun antepkeun eta bae teh cokel tah cokel nu aya di beuteung Adam cokel ku malaikat tek dicokel dibualangkeun barang dibalangkeun sasada ngagogog anjing geus anjing eta adalah ciduh iblis matak muga lazo aya di dieu urut nyokel malaikat tah bujal eta urut nyokel isa sakalana baheula jadi Kanjeng Nabi Adam teh didamel tina lempung tina berbagai warna taneuh jeung berbagai warna berbagai rasa cai diaduk-aduk jadilah Kanjeng Nabi Adam geus gabelegeder di dinya teh terus ditiup ku Gusti Allah rohna jadilah Kanjeng Nabi Adam geus aslina Kanjeng Nabi Adam bapa moyang urang nu ditendeun di sorga ku Gusti Allah diciptakeunana tina lempung tina taneuh mentek wallazi khalaqakum min ti Allah teh anu ngadamel aranjeun tina endut tina ti lempung atuh lamun deuk diuraikeun mah kieu urang teh sebagai lalaki sebagai awewe dahar dahar teh kapan tina pare sangu teh kapan tina beas-beas asalna kapan tina pare tai pare teh pan dipelakna di sawah ai sawah teh kapan endut diolah teteh ku petani-petani teh sanggeus tadi olah jadilah gabah dipanen ku petani terus dipoekeun terus digiling jadilah beas dijual ka luar negeri ku pamarentah ai urang mah dibere nu bau bentek teh naon karang-arangna ai pamarentah urang ku zalim-zalim teuing nu bagus di ka luar negeri keun ai nu kos kitu didahareun ka urang cikupa teh uyeng sakara itu bae geus pokona didahar salah teh didahar salah kan nu susah nu kitu mah teu meunang bae nu susah teh mangih nu sengit-sengit kudu nu bau bae nu susah mah insyaallah anu mantak atuh beki kunyin bae nu susah oh, dagingan ah didahar kan sangu sampai majikan jeung salaki dahar beres dahar dur maghrib dur isya nyana kuari sarerejeun
pan eta teh saripati daripada makanan jadilah sperma di lalaki, nutfah cek bahasa Arab jadilah saripati nu aya di awewe ofum ngarana mun cek bahasa Arab mah nah itu dihijikeun cet di rahim ibu ngahiji cai mani ofum di hiji rahim ibu diolah ku Gusti Allah eta tah nu hese ge nyieun pabrik pengolahan modal kitu Jepang nyieun jejelemaan geus bisa lain lalagaan Jepang mah persis seperti urang kulit seperti urang geus dijieun ku nyana tulangna geus dijieun dagingna geus dijieun kulitna geus dijieun persis manusia nu hese nyieun roh begitu dijieun di Jerman aya nyaho coba roh seperti apa dijieun jelema deuk sakaratil maot diasupkeun ka kaca deuk diteliti berbagai penelitian aya 12 dokter internasional ternama meneliti kaluarna roh deuk ditewak deuk diasupkeun lain lalagaan urang Jerman mah dokter teh datang ka dinya nu mantek kuhara jasa dijieun dina kaca kacana ge terbuat khusus jang newak roh. Wah, geus isuku di tengah, di hareup. Wah, kabeh di begitu jelema sakarat. Eta dikersakeun ku Gusti Allah deui. Begitu sakaratil maot jelema eta tah, kacaana beula bleg. Kabeh kena dokter pareh kabeh. Dokter pae. Leuk naliti roh endahan rohnya ana coplok. Kumaha bisa ngalawan Gusti Allah emang kumaha gitu. Masya Allah karim. Iyalah berarti urang asalna tetep taneuh. Nu mantak minna khalaqulakum ti taneuh aing nyeun sia. Engke ge dibalikeun deui. Dibalikeun deui ku aing ka taneuh deui sia. Minna khalaqnakum wa fiha nu'idukum taratan ukhra. Nukhrijukum taratan ukhra dibalikeun deui engke. Asal tina tanah ka tanah roh urang mah lantaran lain asalna tina tanah balik deui ka tempatna mun bisa awas awak urang nu tina tanah dibalikeun ka tanah piceun ka kebon henteu hansip teu RT komo tama piceun bae tama hirup-hirup dihampiri piceun bupati gubernur piceun jenderal panglima presiden piceun geus eueuh rohana piceun bungeun kabeh bau bentek. Cenah kiai mah teu piceun bae kiai ge. Wali ge piceun bae. Sapira jasa mah iring ka leuweung kubur. Roh mah indit ka tempatna deui. Tah, hina urang teh. Nu kuari di dasian ngampai ngambai dasina datang ka handap wereng luar biasa. Balok di dieu mah geus mondoyot mamawa balok. Walah luar biasa kenong di dieu. Gede jasa kenongna. Orenganan raup duit rakyat. Korupsi di Indonesia jadi. Sabodonyana ieu mah keur carita doang. Isuk pageto paes sia piceun tanggung jawab di akhirat. Masya Allah. Emang deuk di dieu doang hirup. Tah. Awaskan cek Gusti Allah. Allah teh allazi zat khalaqakum nu ngadamel aranjeun kabeh nu dimitian ku ngadamel Kanjeng Nabi Adam min tin tinal lempung. Geus jadi ku ari urang jelema. Summa qada ajala. Allah netepkeun kana ajal. Ajal teh hartina waktu anu geus ditentukeun kana inditna roh yana paeh. Asal geus datang kana waktu na pae ajal ngaranana ku Gusti Allah ditetepkeun ajalna aya anu kakaraksa poe di dunia aya anu saminggu 10 poe sabulan 10 taun aya anu 50 taun aya anu 60 taun aya anu 100 taun can paeh keneh bae aya nini ngadenge tetanggana pae batur deui cek kana aing mah can paeh keneh bae dihitung umur geus 100 taun nih. Hayang paeja selain hayang-hayang deui jeung nya. Incu bae kabeh. Sparae, anak geus arae parae.
tinggal tatangga-tatangga asal ngadenge bae nu paeh ceurik nyana mah kunaon ni ceurik sedih lain jangan lain sedih kunaon teu emah heula geus teu kuatkeun hirup lantaran atuh pan ngising kudu dianterkeun kiih kudu dianterkeun capek cakna tuh aya nu geus hayangeun jasa paeh aya nu hayangeun paeh can paeh bae encan datang ka ajal aya nu embung paeh paeh bae ieu bangsa rombongan embung paeh iya tuh paeh mah paeh bae deuk hayang deuk henteu atuh paeh mah paeh bae sebab paeh mah lain ku perang lain ku miskin lain ku muriang ajal buktina nu perang di Taliban teu paeh mah jang teu bae buktina berbarengan jeung perang Irak dur dader dor di Irak aya nu teu paeh di Cikuma paeh di Cikupa paeh berbarengan jeung serangan Iran serangan Amerika ka Irak teu perang teu naon di luhur kasur mah paeh di luhur kasur jadi paeh mah ih ulah disangka waduh perang para raeh tuh di Bojong nuker ngopi paeh jatuh sia ku ondo-ondo teuing pikiran teh kana embung ke berjuang di agama lamun eta nu dipake kasieun ku maneh paeh lamun dipake kasieun paeh geus urang geus eueuh semangat lilai kalimatillah tapi kurang dibandingkan janu teu perang ge berbarengan jeung Irak paeh loba jasa malah anak urang nu dihook-hook ku urang paeh bae malah dokterna nu boga obat jualan obat modar sugan teh mah dokter mah boga obat teu paeh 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 bae iya tuh paeh tuan mata untung jasa nyana mah di Irak paeh keur negakeun agama memperjuangkeun lillahi kalimatillah luhurna agama Allah anti Amerika paeh sorga urang ye kuari berlutut di hadapan Amerika paeh naudzubillah min zalik mantak di jero hate mah tetep kudu boga anti kafir anti Yahudi anti Kristen Allah aing mah adapun urusan kuari ye kos kieu keberadaan negara sebodo nu jekel negara aing mah deuk manut bae ge kanyana ngan sakadar samanut-manutna doang hate mah anti aing naon sababna aing paeh cilaka teu puguh teu karuh aing paeh kulantaran cinta ka Kristen cinta ka Yahudi atau cinta ka aturan-aturanana aing ka babawa di akhirat teu aing mah adapun manut-manut bae lantaran nyana inohongna nu keur nyekel negara adapun anti da anti bae aing mah ka demokrasi kitu bae di jero hate nentang ka pemerintah teu bisa lantaran can wayahna emang keur dileumpangkeun roda pemerintahna kos kieu mangganya ngakeun ai darah raek mah sia ngan aing anti ka Yahudi anti ka Nasrani Allah aing mah hukum Al-Qur'an titik salamet kos kitu masyaallah japaeh mah tuh lain ku perang lain ku gering lain ku muriang lain ku susah lain ku kalaparan di eitu via nu kalaparan nu hirup loba ibutin loba jasa beasa paeh ih beasa loba jasa ibutin mah dirangkas bitung ka ditu cak urang rangkas bitung ge cak urang jauh merangkas betung waduh luar biasa teu bisa nyana mah labahkan rangkasnya lain rangkas rangkas betung waduh punya istri direngkas atuh kawa jotom mah tuh yang satu dia serang itu gak guling sama itu Masya Allah yang satu lagi di lebuan jauh, itu bener sama itu nu hiji di rengkas, nu hiji di serang, nu hiji di lebuan emang emang lisan Jawa mah kos gitu aduh, inget ke adikku lah Haji Muhadi serius, ya mah serius, lain alagaan lain lalagaannya nanti ya isuk-isuk aja numawakan koran di bawah baca kujana eta dibaca barang dibaca perjanda batu ngarana ge nasional ieu pas maca waduh kenapa ya kaji ada apa ya kenapa wih ini orang Pemda hari Senin lagi apel diserang mana ini ada apa ya bupati diserang ini bukan diserang diserang oh iya orang Jawa maca serang weh serang rangkas rangkas rengkas aduh bitung betung teu bisaeun nya namanya nyebut cara urang teh teu bisaeun kitu tah masyaallah teurep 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 lisan teh sejawab teurep teurep bae datang ka kuari teurep bae
di mana Mas tiga diterep. Terep Mas, iya diterep. Terep, terep. Teh ieu anu ngadamel urang tina lempung. Geus didamel kumalayang urang di dunia, summa qobo ajala. Allah netepkeun ajalna. Lamun geus datang ka ajalna tamutuna indan tihai paeh urang. Nu mantak urang conto-conto paeh teh loba jasa, aya nu gering heula paeh di rumah sakit, aya nu gering heula paeh di imah, biasa teu aneh. Aya anu paeh teh keur sehat, keur ngopi, keur ngadengekeun radio, keur nonton TV loba anu paeh. Aya nu hees teh hudang deui paeh ambalaya tama paeh teh conto asal datang ajal keur kumaha we. Aya anu keur naik motor teh tabrakan deul aduh da budak lamun henteu naik motor mal paeh teu bisa kitu. Paeh emang geus dijat tulisanana di Lauhil Mahfudzna. Ulah ngomong eta budak tadi kukulintingan di dieu bae mun tadi teu naik motor meureun mal paeh teu bisa kitu. Tahanan ku sia teu ulah naik motor mal bisa. Emang deuk paehna di dinya. Ji atuh geus paeh paeh bae. Eta deui nu model, nu model balik ziarah wali songo isa mandi dahar jima jeung pamajikanana paeh di luhur betul. Kaji angel amat ieu. Cak pamajik cak salaki cak pamajikan. Kaji. Kaji. Cicing berat amat ieu. Kaji. Pan angel amat kaji ieu. Di beser ti lokang angel ieu. Angel ieu mah ye barang digulingkeun paeh di luhur beuteung. Masyaallah. Lumantar kula nyawa penyana nanyakan masalah na. Kiai jenak kula nanya masalah kunaon. Namun kerja mah paeh eta mandi na kumaha. Mahan emang ayah nu paeh. Lah pokoknya jenak nanyakan bahulana. Ente ima saha. Lah jenak kiai nu di ima. Oh mang haji. Jangan jenak merenang mandi aju dahar aju terus atu eta non karena. Sasonoan eh paeh di luhur beuteung beurat cek jeung beurat horengan paeh tapi mandi junub da kumaha ye bingung-bingung mandi junub padian bae geus neuk mandi junub kumaha atuh nu niatna ge saha aja hese oh jadi tekunan tekunan naon geus tanggung jawab geus padian bae geus ulah bebeja ka sesar ya geus aduh masyaallah. Istirahat di luhur beuteung terus istirahatna. Ya Allah. Wa ajalum musamman indah. Wa ajalum musamma ari ajal musamma anu disebutkeun anu geus ditetepkeun madrubun eta dijadikeun indahu di Gusti Allah libasikum. Ikeun ditangikeun dihudangkeun aranjeun kabeh lamun cek tukang ngaji mah nu tadi ajal isim nakiroh ieu ge aya ajal isim nakiroh geus lamun nakiroh dibarengan ku nakiroh wasani gairul ula jadi aya patokanana tah dina ngaji mah tah wa ma minal qaidil muqarrarah idza atat nakiratun muqarrarah takhalafa tuh wa iwarof sani tawafaqo. Geus eta kos kikituan teh tah lamun teu ngaji mah hese. Kulantaran ngaji ngeunaheun, mondok atuh cek aing geus ya. Tuh, jadi geureut. Geus ajal nu tadi jeung ajal nu ieu lain deui, anak kitu mah berarti boga dua ajal teh. Ajal teh aya dua. Nu hiji ajalna summa qobo ajala nu lakum tamutuna indan tihai ajal. Timimiti diciptakeun ku Gusti Allah borosot ka alam dunya datang ka ajal paeh ajal nu kadua ajal nu kadua wa ajalum musamma engke ajal nu kadua mah madrubun indahu libasikum begitu urang dihudangkeun eta ngabogaan ajal engke bakalna nu mana dikanarakakeun nu mana dikasorgakeun dua ajal. Dua ajal, mentek al ajalul awal min waktil wiladah ila waktil maut. Ajal nu pertama mati mimiti dilahirkeun datang ka maut. Ajal nu kadua wal ajalul tsani min waktil maut ila waktil ba'si. Timimiti maeh datang ka ba'as. Etalah ajal nu kadua. Nu mentek dina Al-Qur'anna summa qobo ajala. Ajal paeh. Kadua da wa ajalum musamman indah.
ajal nu kadua timimiti paeh datang ka dihudangkeun deui ajal kadua teh hudang urang neh saha tanu nyaho indah mualaya nu nyaho hiji-hiji acan sadayana kagungan Gusti nyanggakeun ka Gusti u ajalum musamman indah mualaya nu nyaho teh mah sasaha ge ulah-ulah pangkat model urang kiai ge teh nyaon komo kiai Golkar mah bentek jasa geus teh nyaho jasa teh nulain Golkar ge teh nyahoeun kobe wali ge teh nyahoeun teh mah u ajalum musamman indah ulah sosoan eueuh nu nyaho I onam ye summa qada ajala nu eta mah nu eta aya hamba-hamba Allah nu dibere nyaho ajal ieu mah lantaran masih kene di dunia kasaksian ku urang pan sahabat ge sahabat nyahoeun hey maneh perangnya ye perang nu ieu mah maneh moal paeh ke perang nu itu paeh sahabat nyahoeun atawa siap perang, lamun siap perang ku hari moal balik deui paeh sia nyahoeun ajal. Boro-boro kabatur ka diri sorangan ge nyana amanat ka pamajikanna. Asalna kakak, asalna perang nu ieu mah moal balik deui paeh ka kakak. Geus boga tadi bere pirasat-pirasat. Go, matak waliullah mah aya tu geus aya nu nyaoan. Si Abdul Qadir emang kumaha kitu. Begitu nyana muriang parah luar biasa. Oh, geus cingcerikan ku kabehan hudang. Ulah wae kaceurik cakeunna. Abah mah muriang ieu mah moal ka maut. Pan moal ka maut mah sebab ieu teh bakal keluar hiji deui anak Abah Abdul Razak. Jadi aya kene moal ka maut Abah mah sebab aya kene anak Abah hiji nu bakal keluar ngaranna Abdul Razak. Jadi sakitu parahna geus dicengcerikan nyaweun nya moal ka maut Abah mah. Tuh. Coba bengke MTG kitu coba ge. Mun keur muriang Abah mah moal ka bae jeung tenang wae ebrak modar. Ulah sok tuturut ya. Masya Allah boro-boro muriang kuteng muriang geus asa det-detan wae paeh teh. Tuh, eta mah loba tah hamba-hamba Allah nu bersih. Nu bersih nganyahokeun lantaran roh teh kadeuleuh ku hamba Allah nu murni mah. Mama sobari keur mingguan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Ilyas rohna naik ka langit kadeuleuh roh teh kadeuleuh. Wali Allah mah bisa neuleu roh teh. Hi, atuh setan ge kadeuleuh. Iblis kadeuleuh. Jin kadeuleuh. Ya kadang-kadang itu teh bisa kadeuleuh. Masyaallah. Geus teh ge urang caritakeun ge di awal. Ieu keur cerita luar biasa aya hamba Allah nu dibere kaleuwihan ku Gusti Allah. Ajal nu ieu summa qada ajal tapi nu ieu mah eueuh sasaha ge hatta rasul hatta nabi wa ajalum musamman ain dah titik mutlak ta menunggu Gusti Allah geus jaho takwari summa antum tamtarun satuluyna aranjeun ka bawah hay para kafir-kafir kunaon anjeun mararang mang bakal dihudangkeun ti kubur sabadanya ho aranjeun kabeh teh didamel ku Gusti Allah mimitina ku Gusti Allah didamel kangjeng Nabi Adam tina endut atuh anjeun geus sarua bae didamel tina lempung geus jaho bahwa urang mah naon daya naon upaya atuh jameun anjeun Allah ku Allah dijelaskeun tita ibadah ka Gusti Allah ajal geus dipastikeun boh ajal ti mimiti lahir kana paeh atawa ajal ti mimiti baas di jero kubur datang ka baas ajal kadua nyaho tanyana teh kos kitu tapi kunaon mang sabada nyaho bloon berarti teu percaya hiji padahal lamun nyaho bahwa Allah ngamimitian ngadamel urang atuh mampuheun jasa Allah ngahudangkeun urang cacakan ngamimitian ngadamel ge mampu atuh komo ngahudangkeun deui tah ieu ajal musaman indah nu bakal dihudangkeun deui tanyakeun coba ka Konghucu teu percaya tanyakeun coba ka kitu budak teu percaya udah mati-mati aja apalagi dibakar sudah selesai cek jana
Tanyakan coba ke Hindu, tidak ada itu cekina alam sana. Tanyakan coba ke Kristen, hakikat mah jadinya terpercaya, mati-mati saja. Padahal wa ajalum musamman'in dahu dihudangkan deui. Aya tapi Kristen mah anu ngabahas engke aya cekina dihudangkan deui, tapi salah nyana maka dituna. Artinya salah, kita semua asal bisa nebus dosa saja, beli kita dosa sajanya aman. Jual beli jeung sahasia di akhirat. Jeung malaikat-malaikat mah teu beukeun duit. Malaikat mah teu beukeun awewe, teu bisa disogok malaikat mah. Emangna jaksa urang? Emang polisi urang main sogok? Akhirat geus jogok ka malaikat Malik. Nah ini. Kamu membiasakan sugak sogok ya. Berapa bool yang tersogok nih? Nah, gua pitesin lu. Geus ya jeung malaikat Malik emang nanaonan gitu. Wal bisa. Tuh. Pokoknya menjana mah selesai, mati udah selesai. Tapi urang mah ieu alhamdulillahirabbil alamin. Boro-boro urang nu kolot. Budak mun ditanya, siap mun geus bae di kuburan bakal dihudangkeun? Dihudangkeun. Ditanya ku malaikat, ditanya ku malaikat. Engke tas engke bakal aya timbangan, engke jembatan Shiratal Mustaqim. Haju anu bagus amal atau anu bagus amal maka sorga ngajembat. Anu sok sholat, anu sok puasa. Anu teu sholat teu puasa, teu teu sholat puasa ka neraka. Aya sia sholat teu. Teu. Blon jasa. Eja eta si Alek ge anu sok ngabok nyahoeun ke bakal disiksa nyahoeun. Si Predi tah anu sok mengkonsumsi gitu. BK nyahoeun jana. Anu sok ekstasi nyahoeun. Tapi terus bae si Dedi anu sok zinah bae teh. Eta nyahoeun. Tata ngaran-ngaran nukos gitu masuk karan itu bangsa Syamsuddin mati loh. Syamsuddin, Bahauddin, Saepudin, bangsa Dindinan baik itulah. Aya ge Nazaruddin lain doi itu mah. Aduh, Masya Allah. Iji wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardh wa huwa ari zat anu kasipatan ku sifat-sifat anu ti heula tadi eta teh Allahu Gusti Allah mana hiji anu kasipatan ku khalaqas samawati wal ardh ngadamel 7 lapis langit 7 lapis bumi 2 wa ja'ala zulumati wan nur nu ngajadikeun peuting jeung beurang ngajadikeun poek jeung cahaya jeung caang 3 nu ngajadikeun urang tina taneuh tah wa huwa eta teh Allah catet di jero hate asupkeun ka jero sanubari pendem kubur baik-baik di jero hate ulah robah saeutik-eutik acan timimiti ayeuna catet Allah teh datang ka hos urang ka bawa Allah pangeran Allah teh mustahikun lil ibadah anu ngahakkana di ibadahan fisamawati di langit malaikat kabeh ibadah wa fil ardi di bumi ulah aya anu di ibadahan di langit di bumi salian Allah Allah we hiji hiji be Allah nu mana deui Allah teh sifatna ya'lamu sirrakum wa jahrakum nu uningan kana jero hate urang uningan kana banter urang zohir urang edeng urang nu nyahun kana jero jeung luar teu bisa disumput salindungkeun luar mah luar kuari urang ge bisa neuleu aya nu kadeuleu ku mata urang mah tapi batin mah teu kadeuleu Allah mah ya'lamu sirrakum wa jahrakum deuk nyumput ka mana urang kadeuleu bae ku Allah mantak cek Allah aya sia deuk maksiat mah los cek Allah wahai Predi wahai Teddy wahai Alek deuk maksiat atuh los ya deuk babok deuk zina asal ulah di bumi aing sebab di bumi aing mah kanyahoan bae ku aing siksa sia ku aing lamun lain di bumi aing los cek si Alek emang aya kitu atuh puku tanyakeun ka Susia ai aya los sia ka ditu ai Allah tuh bangke mabok atuh sia teh ya lam sirrakum wa jahrakum ai mah tu sirruna mah tajharun anu dirahasiakeun ku urang disumput salindungkeun ka nyahoan ku Gusti Allah anu dijelaskeun ka nyahoan ku Gusti Allah bahkan wa ya'lamu ma taksibun nu ku urang dipigawe nyahoan
Iya panjang dongeng lah iya lamun ku urang di taliti make ilmu alat. Naon sebab? Sebab manusia mah moal keluar tina sir jeung jahar eta belegedegna. Kitu teteh, ai prak di dieu nyaheun kana ma taksibun. Usaha-usaha aranjeun. Sedangkan usaha teh moal keluar tina hate. Pagawe teh moal keluar tina hate jeung awak. Atuh geus pan tadi dicaritakeun sirrukum majahrukum naon hartina atuh kuari ngatopkeun matak sibun eta teh sarua jeung atuh selin nafsi batal teteh kos kitu teh mun urang ngatopkeun hiji perkara kana zat atuh deung di atamateukeun salah teteh cek ilmu nahung kos kitu ai ieu kumaha atuh ieu kos kitu disalahkeun disiksa sia nyalahkeun Gusti Allah haju kumaha atuh aing teh nyaho puguh bingung ieu. Di komentar lah ku ahli-ahli tafsir mentak tak orang pelbagai eta bertanyakan coba ke Muhammadiyah jadi siap dek anti mazhab diuk dirinya siap bisa aing tuturkan ke siap bisa disoekkan banget siap wih main suak-suak gue masuk bak kertas lewih di kertas siap dikerekap siap kuai aing menek nanya iya baita siro jeng jahro eta tia manusia mal keluar pagawena tisir jeung jahar kuari diatopkeun wa mataksibun wa ya'lam mataksibun mataksibun teh eusina teh siro jeung jahro kuari ngatopkeun eta ka ditu atuh sarua jeung ngatopkeun eta keleh meunang tante sia bisa nuturkeun aing ka sia teu bisa tampiling sia kuari make otak sia ulah make otak ulama ai sia anti ulama mah aing mah jancak Imam Syafi'i kieu komentarna aing mah cek Imam Malik kieu komentarna Imam Jalal tah tiba Imam Jalal dita, Imam Jalal erta, eta teh berbahasa Syafi'i, cek Imam Syafi'i berarti. Coba cek kotak sia. Awas sia. Hah? Awas sia. Itu jangan jangan. Oh, tak kurbanian ke kolam Muhammadiyah. Ya, saya menyingsirkan doang sebenarnya makanya nah. Kebalah hulah wani. Aya oge nu wani teh budak. Awas sia kuai. Datang sekali deui, awas sia kuai. Sieun sia Muhammadiyah. Jadi manusia teh moal keluar tina dua hiji sir galbu nomor kedua jahar zohir etalah belegedegna manusia geus berarti Allah manyahuan ke jero hate Allah manyahuan ke zohir urang zohir mah atau lain Allah ge urang nuka deuleuk urang kajot tapi pan sir mah teh nyaho geus kulantaran aya dua zahir diatur ku syariat sir diatur na ku thoriqoh mengarah kana hakikat berarti pagawean teh aya dua pagawean zahir ku syariat diaturna pagawean batin ku thoriqoh diaturna lamun jelema bersyariat doang batin acak-acakan lamun jelema bertoriqoh doang ieu ya zahir acak-acakan kudu bareng zohirna bersyariat batinna bertoriqoh nu mengarah kana hakikat nasawub lah cek urang mandak aya bae bahasa man tasawwafa walam waman nah dan lain sebagainya bahaya zindik ka ditu ne jelema bersyariat teh tasawub tasawub henteu bersyariat bahaya mandak kudu dibarengkeun lamun jelema bersyariat doang jago jasa ilmu alatna jago jasa ilmu bilagahna ilmu mantekna usul pikihna milikih doangnya na pasalia bae jeung ahli batin kajen kuku mahage loba tingkah-tingkah anu henteu senono kitu keneh lamun jelema nasawuf bae teu puguh nyareatna masantrena di mana henteu puguh atuh ujung-ujungna eta engke bakalna udeng-udengna aya di hareup sujudna di mana agim teu ngaji kajen kuku mah ge. Atuh ku santri mah kadeuleu bae. Ya, ieu udeng-udeng potongan naon ieu mah kos kieu mah. Teu beres. Udeng-udeng teh kapan jang sujud na mana? Ieu mah diharep jasepan kitu. Atuh cak nyani mah lain deuk salat deuk naon make udeng-udeng atuh jadi sunahkeun ge deuk salat udeng-udeng mah. Ye, cabok-cabok. Tah teu ngaji teh kos kitu. Teu ngaji teh kos kitu. Deuleuk kiai-kiai anu bersyariat berhakikat make udeng-udeng narapi. Masya Allah siap kadele nete lain jang manusia jang supaya di alam ku Allah beda udang-udang hayang di alam ku Allah jang udang-udang hayang di alam ku manusia lain doi ya tuh wow
Yang lama coba saya harus dipoto nih. Ini ya. Kayak itu kan jeung Oma Irama bae kadé itu bae. Jadi lamun zohir aya pagawean atuh batin ge aya. Lamun zohir aya guruna rukun wudu, rukun salat, puasa, haji atuh ieu ge batin ge aya. Geus di batin ge atuh aya guruan di dieu. Ya Allah ge ya lamun sirrakum majharakum acan aing mah teu boga guru ge bisa atuh kajeun aing bisa mah. Aing bisa mah los boro-boro sir jahar ge teu ngaji hese. Deleukeun coba santri ngalawuduna mantep jasa santri mah. Set. Tapis teh kadeuna. Masyaallah. Ih, resep jasa. Masyaallah, karena sirahna ge set. War. Santri. Karena tapis jasa. Urang pikareseupeun jasa. Coba-coba deuleu budak SMA nu teu ngaji. Wudu kos kitu. Cek Allah teh jae ngeteun kitu nitahna. Edeh, komo pejabat anu teu ngaji teh. Edeh, ngala wudu na ge. Leungeuna ge pang macet sakieu. Sakieu. Wah. Ieu budak balok bae nangkod. Wudu teu bisa. Coba. Atuh kadanya ieu kurang begitu sambutannya na, sambutan mulih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naon kadanya ieu? Alam dir ngalamin. Woi, ngalaman atuh. Alhamdulillahirabbil alamin ya alhamdulillah ngalamin. Waduh, geus pokona pabaliut bae geus teu ngaji. Masyaallah kadanya na ge hareudang babacaanana. Menurut Kanjeng Nabi, ya saya hadisnya mah enggak saya katakan mah, pokoknya kira-kira ini mah maknanya aja. Hei, coba cek orang hadisnya. Enggak, saya mah mana hadis heula sia. Udah saya turun aja dah. Hayu teu ngarti. Itu bisa hadis satu langsung ke hadis, nah hadisan saha sia. Ya, geus bae balok bae pikiran ku sia. Beda tuh urang lamun buh salat ge santri mah pan manggih masjid teh geus asing plek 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 Allahu akbar wih geus pohare sakoma ya pimitohal merepi. Coba nun teu masantren abri polisi nun teu ngaji teu masantren deh salatna ge kadang-kadang make pet dipake bae atuh pan yah, ieu budak. Pet badi ditu jang di lapangan lain jang di masjid. Duh, didegungkeun. Sia. Beda doh. Ieu sir, jahar ge kudu boga guru atuh komo sir. Urang teh zikir teh kumaha? Engke aya tafakur, engke aya muraqabah. Engke aya pembagianana ya latifah lalembutan latifatul sir latifatul khofilatun terus eta teh aya pembagian-pembagianana latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir latifatul akhlaq latifatul nafas latifatul qalab tah jadi berarti kan ngeunaheun geus urang teh zikir ku ari datang ka mana naon nu ku deuk di urusan ku urang teh jadi mantep geus urang peuting zikir teh ngeunaheun la ilaha illallah boga maksud keur ngabersihan naon ya geus kabersihan belah dieu apa handapeun susu apa luhureun susu ah cen aing mah hese handapeun leungeuning susu na bae telos tuh kos kitu geus dimimiti di dieu embun-embunan datang ka tapak kaki di tapak kaki dibalikeun deui ka embun-embunan ngeunaheun plek bae jadi geus lantaran diurus kuari maneuleuh jelema akur bae ciptaan Allah nu sugih teu mandang sugihna cilaka lamun sugih nu dideuleuh sugihna lamun aya jelema gagah panglima perang misalna abdi jabatanna luar biasa urang ngahormat ka jabatanna cilaka geus diurus babatin teh sarua jelema geus titik sugih mah tama urusan pamere Allah. Jabatan urusan pameral bisa mawa sugihna bisa mawa jabatanna salamat teu bisa nyada ge cilaka geus sarua hamba Allah ketika datang hormat lantaran makhluk Allah nyana ngaganggu singkirkeun ku urang urang mah deuk ka Allah beusi urang ka babawa jol aya camat mamawa partai Golkar indit sia ka ditu jejedis aing ka babawa ku sia aing mah deuk ka Allah bae los
hudangkeun ku sia Golkar, hudangkeun los bendera Golkar, aing ngamoal deuk ka Allah ngan aing ngahalang-halang moal ka sia milu ge moal aing mah, sebab aing mah neuleuh Golkar teh kos kadal. Geus bae resep henteu bendu henteu los sia ba sia aing mah tanggung jawab aing ge di akhirat. Lantaran aing mah dititipan ilmu ku Gusti Allah, mun aing mimilu jeung Golkar engke aing di akhirat ditanggung ditanya ku Gusti Allah teu bisa ngajawabna gara-gara sia hanas mere 1 juta 2 juta paling gede mobil aing cilaka di akhirat endet sia ka ditu. Tah lamun geus ngaji batin, contoh batin teh lain aing tolol. Engkur carita. Tah lamun geus ngaji batin mah kos kitu aya naon. Ih, itu aing dicarekan ku Gusti Allah. Aya pertimbangan antara dunia jeung akhirat, kamangpaatan dunia kumaha, kamangpaatan akhirat kumaha, kabawa-bawa moal engke di akhirat. Coba kiai anu henteu boga perbandingan. Waalaikumsalam. Ya camat. Enon mat. Iya amanah ti Bapak Bupati arek adi. Oh, irah Bapak adi. Iya cenah ke kagawa jamuan-jamuan sabaraha eta? Ya 3 juta. Kok sakedik? 10 atuh 10. Terus usulan-usulan anak ayah ke majlis pondok. Oh iya tenang aduh tamang. Tah eta kiai bangpak. Bangpak mage kiai teu boga perbandingan batin. Allah teh nyahuan ya'lamu sirrakum. Isin lamun jelema ngurusan batin isin. Keur pahareup-hareup jeung jelema pan aya sok ngurusan batin mah, ngurusan batin atuh diolah bae batin teh. Allah neuleukeun ye pandangan aing ka nyana dideuleukeun ku Allah, resep duniana apa resep nyanana apa resep elmuna dideuleukeun muter terus. Kos tukang penca diuk di mana bae ge? Is. Weh, kieu bae bener. Eta tukang penca diuk di mana bae? Keur ngaji ge kieu bae. Keur ngaji ge kunaon eta? Beusi bae, beusi, jagana beusi mah ngajaga doang. Besi datang tidak tinggal kitu doang. Besi dia, yeah. Jadi jalo guys, renggang ya nama diuk nake. Antara suku kenca jeung suku katu renggang kieu bae. Besi ebelah dia katuhu, besi ebelah kenca, iya atuh kitu bae jeung nama. Muter set babari. Jadi lantaran nu diolahna penca diuk nake mikiran besi aya. Tuh kan. Lamun jelema berekonomi pikiranana ekonomi HP nage ekonomi bae keur ngaji ge tatitu. Ya sebentar lagi tenang ya udah bereskan dulu udah saya segitu udah tinggal tanda tangan aja. Emang pikiran anak dunia, pikiran dunia. Lamun nu pikiran anak nyana teaker ke awal we tunggu sekedap deui. Sapikiran atuh jelema mah. Tah lamun mikiran anak sieun ka Allah sir ka jawaban ku Gusti Allah isin. Kapangih jeung saya jeung pejabat Allah neuleukeun ka aing. Gusti, mun aing hajuna memandang kana jabatanana, sieun kana jabatanana, cak Allah panang mere aing kunaon sieun kaninya, aing ku dipake ka sieun mah. Atuh sia kunaon ka babawa ku situasi kos kitu, awas sia ku aing. Ya cabut sia nikmat ilmu sia ku aing, cabut. Ngareupan nu sugih, susuganan. Eta bahasa susuganan tah. Susuganan. Alhamdulillah jeung sarugi susugan alhamdulillah. Tah urang dideuleukeun ku Allah sia teu percaya ka aing make susuganan ka jelema. Cabut ku aing mantak ngaji mah babari make sirna nu hese. Iyalah ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Allah nyahuan kana sir ciroha teh urang mantak diolah sir teh geus memeh diolah kana sir. Di awak urang aya kolbu, di awak urang aya ruh. Oh, geus ruh jeung kolbu diakurkeun geus diaru diurus urang dihijikeun kana jadilah sir. Geus engke eta sir ku urang diolah make pengolahan guru dengan cara zikrullah, tafakur, muraqabah, khidmah. Dimimitian ku ngahibat heula ka guru. Nyangakeun sadaya-daya tiluhur sausap rambut ti handap saibat tampal nyangakeun ka guru dek dibereum rek dihideung nyana mah kumaha guru bae. Jadi deuk ka Allah teh melalui tawadu di hareupeun guru berelah ka ku guru wiridan. Nah ieu nu kudu dilaksanakeun deuk ngeuweuhkeun nafsu sir ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Lumantak deuk salatna ge nyana mah ati-ati. Lantaran dideuleukeun ieu aing wudu ti Gusti Allah dideuleukeun ku Gusti Allah besi salah wudu teh api
berangkat. Cak Gusti Allah ge ulah lu baculan cileuk ka ide ka masjid wa kudu tungkul-tungkul kecuali anu geulis lendeng geus sama masalahna. Atuh siapa kitu bae sih. Tungkul-tungkul datang ka masjid. Ieu teh dilempangkeun ku Gusti Allah, ditangtungkeun ku Gusti Allah ilmu abdi nyahonakeunna salat teh ti Gusti Allah. Tah dipikir terus ahli Allah mah sir isin. Ya tenantung telenang abdi nang Gusti, hirup abdi nu Gusti, sadagaya daya ge nu Gusti, nyaho abdi kana salat dohor ieu ge ilmu teh ti Gusti. Atuh abdi mah ieu mah ngalaksanakeun sakumaha Gusti we nyangakeun sakumaha langlayangan we ieu mah dikunud terus sir dideuleukeun ku Gusti Allah. Mun bulak biluk teh isin jasa hati abdi teh tafakur heula mulai geus mantep jasa seakan-akan geus deuleuk ka Allah atawa dideuleukeun ku Gusti Allah. Kakarek usolli fardhu zuhri Allahu akbar geus nikmat geus kitulah sir dideuleukeun ku Allah. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, isin amat urang dikajahokeun sir urang gulak gilek. Begitu orang sholat Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eta kumahanya barang jadi teh henteu malang seetik eta luhur suratul ladzina an'amta 'alaihim jadikeun bae kitu ngan leutik ya untungna eta apa diteruskeun bae apa pertahankeun bae ai ditahankeun besi ka batur. Ente jadikan bela wairil maghdubi alaihim waladhdallin. Jadi lain amin jadi. Cak Gusti Allah aduh aing mah jatuh ditakos kitu salat ka sia. Hayo sia pae sia salat sia jadi siksa ka sia. Wala tadrib wujuhana ya ilahal alamin. Adeh si jelas kan ibadah teh ulah jadi pamonggol. Ibadah urang mah ieu mah ngagedean pamonggol. Poe kamari mah kakarak sagede kieu, poe ieu mah sok bade pingping. Asana ditambah 10 taun deui mah sok bade naon beureuh nya pamonggol. Masyaallah ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Ih, teh ieu lah. Lamun sir urang geus diolah isin ka Gusti Allah. Lamun geus isin ka Gusti Allah bakal bagus adab-adabanana. Geus kudu boga guru sir, teu boga guru bakal kanyahoan bae jelema zahir. Penca jeung teu boga penca kadeuleuh keupatna lain deui. Lain deui, euy kupat penca mah. Uih, teger amat teh budak. Euy ngagojotos ge. Lempeng. Nu teu boga penca. Kajeuleuan, katingali salat meunang ngaguru jeung henteu lain deui. Beda kajen sirna. Boga guru beda ke tingkahna ge beda. Berbajuna, lempangna, ngomongna, sangkilang lalagaan tetep kanyahoan bae sebab aya guru ah. Tuh, urang mah encan pernah ngaguru hese jasa tuh, geus bae cinta bae ka nu geus ngaguru, abeh urang kabawa ku bendera Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Lamun ku urang dicaritakeun engke panaya zuhud aya kana aya tawakal, dibagilah 9 makom, ieulah sir. Tuh, nu mentek ge baheula aya kiai tasawuf, aya kiai hakikat. Ndek nguji ka muridna. Kadia, kabeh murid. Mama ieu ndek nyoba ka anjeun. Mama hayang daging hayam. Peuncit coba eta hayam ngan mama mah hayang ngadahar daging hayam teh meuncit da ulah ka deuleuk ku sasa. Usakeun. Sok berangkat. Berangkat kabeh aya nu meuncit di luhur para. Aya nu meuncit di handapeun jembatan. Aya nu mencit nungguan peuting we geus di tengah-tengah nu poek nyalimpet. Cing aya anu ditutupan ku samping bae hadana aja make calana mencit. Macam-macam geus uyuhan teh dipacok kotok geda. Macam-macam. Aya nu saurang, geus laporan ka bae. Di mana sia mencit kotok? Para. Tenden di juru. Sia di mana sia mencit ayam? Di handapeun jembatan teh aya nu terangan sasage mama. Tenan dia itu di juru. Sia di mana? Boh di popoek peting. Sajabat di popoek di halangan. Tuh ayo terangan mama. Tenan di juru tumpukan. Sia. Boh abdi bah di juru samping. Waduh. Waduh nyahun jasa. Wah gua abdi di penci. Iya ayam. Tenan di juru tumpukan. Berbagai-bagai. Ayan usah orang. Pansu apa tadi pencit? Tidak bisa mama. Pansu bisa pencit. Bodoh amat.
ecak mama ulah kanyahuan ku sasaha abdi maiku manusia onam bisa nyumput tapi ku Allah mah penteu bisa. Dek di luhur para Allah manyahun, dek di handapan jembatan Allah terangin. Tipe tinggi pan Allah nu ngadamel atuh terangin lah abdi mah geus kajenting teu lulus ge. Abdi mah ieu mah henteu terang, henteu bisa mencit hayam, mun henteu kudu kanyahuan ku sasa teu bisa sebab ku manusia teu kanyahuan tapi ku Gusti Allah mah kanyahuan. Sia nu lulus, nu itu nu di jero samping teu lulus. Tuh, jadi guru torikotnya tuh guru nyoba ka murid atuh sarua bae. Endek naik ti kelas 1 ka kelas 2 atuh aya cobaan anak kelas 2 ka kelas 3 sarua bae evaluasi. Eta emtanase ujian ka terakhir atuh sarua ilmu torekat ge. Endek ditaekeun, pan ngaji torekat mah lain cara ngaji biasa. Ngaji amil mah terus beres, geus ka dituna. Kitu layastagnian bari patiha. Geus beres, wallahu a'lam bishawab. Amil mah beres geus ka ditu. Deh. Lah eta ge mina sogir wal kabir wa rabbi wal diwan marifati wasi maliha. Geus wallahu alami shawab. Tamat sia bejet kotoknya. Emang kunaon kita bejet kotok? Abeh teu pohoan. Gitu ge mun gede kotok mun leutik pohoan wae sia. Pisan ta guru tolol. Hayang nu bede jasa burung kotokna. Mun diganti mah mun make embe. Leuwi Abdul. Nu leuwi Abdul mah nya kotoknya embe. Atau emang Kiai Golkar mah kitu rampus. Tapi geus ditu da bae tamat kitu geus. Urang teruskeun bae tetep tamat masjid kotok budakna abeh bungaheun atuh guruna geus komo guruna. Tapi ban aing ngaji batin mah lain kitu. Wiridkeun ku si eta nya, tah ieu larangan-laranganna. Engke datangna bakalna kos kitu. Hah. Can bisa tuh wali taekeun. Nu mantek ngaji torekat ku ari mah sakumaha lalagaan. Ijazah beres, datang ke Sugro Kubro ngaji naon teteh kos kitu fotokopian. Ai jelema di dia dagang limbah, manya norekat dagang limbah. Ai jelema di dia jadi camat, manya norekat jadi camat. Ai jelema itu jadi polisi, manya norekat jadi polisi. Pan ieu mah piwalieun, manya aya wali di polisi. Manya wali tukang limbah teu kaharti sanajan nya ge teu kaharti. Teu kaharti bae pokona mah. Lada can dilaksanakeun. Sebab lamun dilaksanakeun ge ku wirid ieu bae geus izin ka Gusti Allah titah hudang ti peuting wiridna ieu boga pertimbangan izin amat ka Gusti Allah. Izin amat ieu mun dagang bakal eureun dagangna mun di partai bakal eureun di partai hayang sorangan eureun teh mun keur ceramah tukang pidato hayang eureun ceramahna lantaran teu pas jeung aturan-aturanna eureun nya na bakalna kadele ku guru kadé sia taek naek di dia kadé nya encan kalatipah geus ditaekeun taek di dia taek lantaran geus kadele ku urang loba anu henteu dipigawe. Kabla dina nyana cicing bebeda kuari matarang nage waduh hidung. Tanya ku orang Asia tarang hidung ku orang dipantog-pantogen. Atu kadeleuan ke ku guru lah numanta kadele antara lulus jeung teu lulus tak. Tah model tadi engke cobaan. Tah iya diantara cobaan. Becet kotok ulah kadeleuan ku sasaha. Bahasana kan kos kitu. Pan bahasa ulah kadeleuan ku sasama bisa ku Allah bisa ku makhluk tapi pan nyana keur ngaji torekat ngaji tasawuf berarti mengarah ka Allah geus dosa urang tina 100 tina sekian ratus murid nu lulus hiji sia nu lulus tadi pencet kotok geus teruskeun kita ek ai abdi ieu nu mencet di jero samping sia mah jalan di tempat mah. Aduh tuh kitu kan. Aya jelema datang ka Tuan Syabdul Qadir marah. Mama, kula. Ai anak abdi dibere remukan roti. Ai mama dagang guru kieu bae ka Syabdul Qadir. Wah, ngadaharan daging hayam. Wut. Yeuh, ai murid guru aya ko. Tuan Syabdul Qadir lintuh kieu. Nyana demo. Anak abdi mah dibawa bae balik. Kunaon emang? Tu dibere roti sakitu. Sapoengan sakieu cenah cenah lagi awak geus kuru yasa ku hari tadi keur ka dieu mah 60 kilo ku hari tinggal 30 asana ieu mah atuh tinggal tulang doang kayak dianggap lain jelema ieu mah tulang lempang bakalna ieu bisa diudag anjing asana ieu mah cek si Abdul Qadir sia mah tenang ya dalekeun mama mah lain hayang ka daging hayang ngan ku sia dele begitu geus beres dahar tah tulang na wae tulang kum hudang
udang deh. Jadi kongkorongok, jadi kotok deh. Kongkorongok. Ceknya nenuhunnya Tuhan seh. Ha guys, segera berangkat. Si anak si teh supaya bisa kos gitu. Mun anak si guys bisa kos gitu, Allah sudah darjen daging hayam guys. Sebab itu kudu meuli pan hayam lagi. Alagaan anak tau alagaan. Oh jahenya. Mana bisa tuh nte tapak hula. Mana bisa teriak dohela nafsu nung halangan urang engke anak mamang anak bapak bisa hihi beran di luhur asal make kapal. Tak ieu nu keur dididik teh ku kaula teh Tuan Syekh supaya nyahuan ka Allah supaya isinan ka Allah supaya mantap ketika nyebut Allah supaya naon kitu ngaranna hatena ngageter idza dzikrallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadat sum imana tah supaya kos kitu ulah ieu mah didengungkeun Al-Qur'an nu kadeuleu amplop bismillahirrahmanirrahim kadeuleu amplop we 2.5 juta ye bismillah nu kadua Ayo 2.5 juta di 5 juta berarti. Tilu bismillah 7 juta. Tadarna naon eta kos kitu? Supaya ulah kadeuleu kos kituna ieu mah supaya ikhlas. Eta sirna heula. Beda engke ngaji ikhlas mah dirindukeun ku manusa hayang bae jelema. Tapi lamun henteu ikhlas bosen jelema. Kamari geus dibayar kurang 4 juta. Waring dibayar deui burung, bosen neng malah. Aingana naikeun harga nu ngundang eueuh. Aya jelema na geu di. Wajah roku mana ye? Wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim tadatang ka li Makkah ayat. Dina berbagai-bagai ayat ilakan wanah muridin kecuali ahli Mekah mamengo ngabalir ngabaliur teh aya tilu rupa cek Imam Jalal hiji emang ngabalir tina ayat teh teu daekeun membaca ayat dibacakeun ge geus teu dipikiran ngabaliur enteng keneh tamah nomor kadua dibacakeun ayat mujizat dideuleukeun tapi nyana teu percaya bohong berarti ngabohongkeun berarti didengekeun diamati didole mujizat kangjeung tapi dibohongkeun tingkatan kedua leuwih jero geus kejeroan nu katilu mah nu katilu didengekeun didelekeun ayat mujizat didelekeun kunya didengekeun diperhatikeun dibohongkeun bari ngahina. Ieu nu pangbahaya nama ngaistihza ngahina ngalelewe makan merangan nyarot tilu rupa lamun ka Kangjeung Nabi tilu rupa ka urang geus sarua bae aya nu ka urang teh ka kiai ngan sagum sakitu doang oh ngan doang teu ngomong teu naon geus bae aya anu nya nya ngomong geus teh kiai beuki nangan ngomong melulu teu percaya mun ka kiai kos kitu. Aya anu hei eta kiai ulah diantepkeun eta ngomong kos kitu bae ulah diantepkeun yu urang perangan eta nu parah mah ieu nu katilu eta nu parah bae nu kos kitu urang mana sih jadi eta kiai di urang hayu geus urang bongkar bae geus doser ulah aya di urang karabet urang asana main catur digegeureukeun main gaple digegeureukeun ngadu kotok digegeureukeun pan urang mah ieu hirup di dunya teh pan hayang senang barang aya kiai eta aing mah gregak jasa. Deh, kabat dia orang bongkar, bagus bongkar. Tak, entah iya nukos gitu tak. Ige bahera kos gitu tak. Ige ilakan wanha muridin. Gus iete bahasa teh kulantaran ayat ilah koser berarti wada watul kos ilah inamat pun wadak dimon gamat dago dama. Berarti atu di dia teh bahasa teh paten luar biasa. Gus ayat bahasa koser teh ngarana bahasa paten. Teh datang ke ahli Mekah mah ayat ina berbagai-bagai ayat Gusti Allah. Ilakanu anna muridin kecuali ahli Mekah mah ngabalieur mengo mentek dijadikeun mayanzilu ilaihim ayatun minal ayatil qur'aniyah allati min jumlatiha tikal ayatin nautiqah bima fasalamin badai sunillah panjang dijadikeunana kadituna
gitu ditaksis geus tu jelas mah kos kitu betah cara tadi balierna nu pohara teh mendek pakod galabu bil haqqi nyata urang Mekah mah ngabohongkeun kana Al-Qur'an lamajaahum barang datang eta teh Al-Qur'an ka ahli Mekah fasaupayatihim amba uma kanu bihi yastahziun awas jeung si Allah aing ngutus Muhammad dibere mujizat ku aing Al-Qur'anul Karim mujizat baca mujizat kauniyah langsung kadeuleuk kaanehan kaajaiban kaajaiban mujizat tapi nyana ngabohongkeun faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'u ulah samatkan yaya cakku si aing teh pangeran aing ngutus Muhammad serta Al-Qur'an jeung mujizat teh dibohongkeun fasaupaya tehim bakal datang kamanehanna amba umakanu yastahziun akibat-akibat istihza nak nukunya dari lakukan siksa kuain perangan Muhammad paehan ke di medan perang atawa ke digempakan kuain atawa di angin beliunkan kuain atawa ke di macem-macemkan banjir kuain aing dilawan cakusi Allah aing kakarak nurunkan banjir baiknya nangis wahehehe bere kuing tsunami sia. Tah ieu akibat istihza, ieu khusus ka Kangjeng Nabi, umumna ka urang. Namun urang kuari ngaistihza ka Kangjeng Nabi mah teu aya ngaistihza ka wali. Kawalina mah atuh urang teu kanyawan ngaistihza ka ahli Allah nu berbentuk ulama. Moal teu akur sarua bae cak Gusti Allah. Wahai ahli Cikupa, wahai ahli Bojong, wahai ahli Tangerang, wahai ahli Sepatan, awas fasaupayatihim ambau makadu. Yastahziun. Istihza mana bakal dibales berakibat siksa sia-sia ada. Teman-teman tak orang kudu peduli di lembur orang ayah anu istihza ka usada ka kiai tepak hei sia ya gus bayi mamang kula mama hei kitu nama pan ayah gus disiksa mah ayah kama wang gus ya angkorak sia mere sia gena hati na gena sakadaik sia aju disiksa atau sia memang siksaan pan lamun disiksa ayah kama wang. Ye, sakumaha kapal dibocoran ku saurang, atuh panuntun ngabocoran ka bawa palit kabeh. Dan mentak tegor kurang di lembur aya nu ngahina ka kiai tegor. Ngahina na ulah kenceng teuing siapa disi disiksa. Siksa sia. Aya nu mabok, mabok na ulah lebat teuing, siapa beak sabas loki 22 bae atuh. Diringankeun saeutik atuh sia teh nang tangan Gusti Allah. Sia mainnya menang teh alam. Menang kadi aing sit. Ha geus teu bare res jasa. Tah kitulah nang tangan Gusti Allah. Nah ieulah cerita ahli Mekah. Padahal Allah nu ngadamel langit, Allah ngadamel bumi, ngadamel urang, ngadamel caang jeung poek. Berarti lain sambarangan. Urang neuleuh dadamelan ge sakieu poharana. Saha nu bisa nyieun langit? Saha nu bisa nyieun bumi? Atuh mestina mah tinggal tunduk bae geus ka Gusti Allah. Ulah ngaistihza, mun ngaistihza siksa ku Allah. Pada kenyataan anak wari siksaan Allah kulatu mentak na'udzubillah min dari kurang muntayang ke Gusti Allah mudah-mudahan orang diselamatkan ke Gusti Allah diberi daik taat ke Gusti Allah taat ke Rasulullah mantep takwa orang ke Gusti Allah. Berita terakhir dina minggu kamari maletik hujan menang 13.300 insyaallah orang mudah-mudahan panjang umur minggu hareup urang teu kudu mawa kitab urang babarengan zikiran nyambungkeun diri urang sir urang jeung nu ahli sir Allah sehingga urang mudah-mudahan katepaan ku Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bisa tawakal ka Allah bisa zuhud ka Allah bisa qanaah ka Gusti Allah. Insyaallah anu bakal datangna jadi turunan Tuan Syekh Abdul Qadir nu ka-15 per detik ieu positif insyaallah mun teu aya halangan ialah Syekh Fadil aya di Turki ke datang ke Malaysia tim Malaysia ke malam Minggu ka dieu ke dijemput langsung ka dieu engke urang ulah terlalu berdesak-desakan teu kudu sasalaman cukup neuleuh bae lantaran mun sasalaman jelema 100.000 atawa leuwih deuk sabada mingguan emang geus anu dihareup ala kadar di tukang mandeuleuna bae sarua bae. Berita kedua
di NTB nu tadina guru Mustoba mangabatalkeun meureun teu nyambung lantaran memang nyana mah orang rada aya nasionalis. Ieu mah aya Habib Tontowi nu geus teu kaluar-luar nyana hayang hadir di tengah-tengah haol urang. Habib umurna sekitar 70 leuwih, mungkin leuwihna 2 atau 3. Nayeung ke minggu ngendong di dieu ngan ka dirahasiakeun besi engke ngagabreg nyor jelema sakisuk milu zikiran jeung urang nyana mah hayang milu haol di urang ieulah nu geus di kamar wae teu kaluar-luar nyana termasuk jauh berbeda jeung kiai-kiai nu aya di NTB kabeh ngaguru ka anjeunna dina baptin ieulah termasuk kori kokoririawan nafsu bendia anu tiba-tiba nyana hayang milu hadir. Wallahu alam kitulah haol mah. Muntak haol mah model nu boga duit temere nu teu boga duit mah komo atuh eta mah geus aneh. Eta mah haol mah kos kitu bae pokolo mah tah mah. Nyambungkeun diri sabodo tah mah kula mah ngabejaan doang loba beak saeutik mah komo ngan nyambungkeun diri urang deuk datang ka mana terserah. Ngan ieu mah tiba-tiba aya Habib Tontowi ti NTB nayeun telepon ingin hadir nyana ngendong mungkin malam Minggu di dieu lantaran geus kolot isuk-isuk engke nyana babarengan jeung urang. Masyaallah luar biasa. Mudah-mudahan rencana-rencana urang, rencana-rencana anjeunna nu dek datang dikabul ku Gusti Allah sehingga urang bisa babarengan di dunia jeung ahli Allah. Kenyana jadi saksi jaga di akhirat bahwa orang pernah babarengan jeung manehanna sugan bae urang di bawah bendera Kangjeng Nabi, bendera para wali, bendera para ulama. Komo eta manjana fungsi babarengan jeung urang. Engke tinggal bebeja bae ka malaikat pan abdi pernah hadir. Di mana sih hadirna? Di hadapan Tangkal Ambon pan abdi. Mari ngawuduk di dinya. Oh, masalah tuh. Cek malaikat emang kunaon cicing di dinya? Macet apa lapar? Lapar jeung macet. Malaikat geus jauhan deui. Teman geus kumaha masing-masing urang wae. Naye alhamdulillahirabbil alamin teu disangka di jero hate kula mudah-mudahan tadina sugan aya sahabe anu hadir ahli Allah. Ejol teh keur penting informasina seperti etalah. Nah, di samping eta ge aya Habib-habib anu lain anu mungkin nyana mah terserah rek nyarita mangga rek doa bae mangga termasuk di Turki sanajan ngomong atuh bahasa Turki ye. Tu kumaha bahasa Turki ye mah tuh. Geus urang anu nerjemahkeunana saha wallahu alam geus. Geus pokona mah tapi kumaha nyana bae geus dah geus. Atau bahasa Arab atuh Arab teh urang mah ngenaam-naam napan bisana jeung ela atuh geus sakitu. Eta aya jelema teh asal bahasa Arab geus cukup bahasa naam jeung ela bae geus. Nya gunakeun lamun urang endek ditawaran dahar ela sakitu bae geus. Teh geus atuh atuh eta ditawaran dahar la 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 atuh lapar terus-terusan. Tak kula saturut-turut bae. Nah gitulah kemudian sabada haul ke orang libur minggu eta sok kula sok ziarah ka guru-guru ngan taun ieu mangke wallahu alam teu ngayakeun ziarah rame-rame. Hiji. Sakumaha biasa urang menjelang haul marawacai jang urang mawana saurang hiji bae jang urang keneh jadi saurang hiji tenden engke cokot deui kunyana inum kunyana. Bisa sakitu bae deui hiji. Pucuna hiji amat atuh sabodo tama itu isin mah hiji. Geus atuh mawana sadus. Terserah geus atau urang mere jang supaya ngarinum kabehan leuwih bagus. Geus tama terserah urang ngajamu kadanan kadaharan kabeh ka bagian dahar asana moal dipeucitkeun sababaraha ge moal. Moal biasa deuleuh jelema sakumaha naon beureun eta mah pokona mah geus dahar. Geus tumungkeun bea ka kekenceng-kekenceng nah hampir digorogot. Ngan emang berkah geus lain deui teh pada harga lain sadahar-daharna minta berkah nu didongengkeun ku kula geus baheula dahar teh lain sadahar-daharna lantaran aya pengobatan berbagai penyakit dina haol mah geus didongengkeun. Jadi geus urang asal nyicipan biasa. Oh geus atuh asal nyicipan teh aya sapiring gede mah. Heuh masalah. Geus atuh kadanan kadahar kabeh beur dahar atuh cai-cai dua teges lah
urang sedekah cai bae geus. Nah iyalah tinggal di minggu-minggu ieu sakumaha biasa urang ngumpul-ngumpulkeun cai anu boga nu teu boga teu kudu. Tah ieu jang naon ieu jang ngahormat ka tamu-tamu tuan Syekh anu halal hadir minimal nyana ngararinum belah dituna ka bagian senek belah dituna madalahan. Geus isuk-isuk dahar persiapan zikir dahar isuk-isuk datang dahar langsung ke masjid. Nya eta terus tetep ieu mah mungkin acarana rada panjang. Zikir mantas zikirin ke aya anu ti Lombok, aya anu ti Turki, aya ki aya Habib Day nu ti Jakarta. Aya encan mun aya tema kitu sambutan ti bupati mun hadir atawa ti wali kota mun hadir mun teu hadir atuh camat, camat bisa ngising di dinya nyana. Geus teu secara teh geus teu kudu atuh teu kumaha ke bae buktina tama. Jadi mata disiapkan isuk-isuk datang dahar lantaran bakal rada panjang acara. Nah, sebab mungkin nyana diuk dek ngadoa dek wirid dek naon dek ngomong ke mungkin tanya hopan orang apakah setengah jam apa sajam. Jadi dipersiapkan heula beuteung urang cai-cai dan lain sebagainya. Ya tah sakitu dina minggu ieu. Ulang sambung deui sabada haul seminggu setelah haul libur akara ke urang ngaji deui setelah libur satu minggu alhamdulillahirabbil Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim ورضي الله تعالى عن ساداتنا وصحاب سيدنا رسول الله أجمعين أمين يا الله يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله متشبها علينا فنتبع الهوى اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين صديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله.